Binara Raga ngudag target pungkasna vaksinasi COVID-19 dina bulan Desember 2020 hiji. Pokja vaksinasi di saban daerah dikoordinasi ku Ketua Percepatan Vaksinasi Jabar Dedi Supandi sangkan gerilya ngokolakeun vaksinasi. Samalah Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngajukeun 15 juta dosis vaksin sabulana ka pamarentah pusat. Dumasar kana rukun gawe anu dikokolakeun kumang pirang pihak, ayeuna Jawa Barat mampu ngahangkeutkeun jumlah vaksinasi COVID-19 saban poena tina 50.000 jadi 146.000 dosis vaksin. Ketua Percepatan Vaksinasi Jawa Barat Dedi Supandi nembrakeun pihakna ngawangun pokja vaksin di saban daerah sangkan salawasna gerilya ngokolakeun vaksinasi make stok vaksin anu masih aya ayeuna. Sababaraha leuwek anu jumlah vaksinasina masih kurang nyaeta Ciamis turta Garut didongsok sangkan jumlah warga nu divaksina ngahontal target. Pihakna ge bakal ngalakonan vaksinasi kalawan walatra di 27 kabupaten jeung kota dina tanggal 28 Agustus sangkan target 400.000 dosis vaksin sapoe kacumponan. Sebelum pasca diangkat memang vaksin itu sekitar tadi di 50.000 68.000 diangkat. Nah, per hari ini dari sejak itu naik 80.000 104 108 sekarang sudah di 146.000 sekian hampir 147. Saya membentuk teman-teman ada subdivisi perencanaan, subdivisi pos vaksin dan subdivisi mobilisasi. Jadi kita mobilisasinya semuanya di tiap daerah ada pokja-pokja, jadi pokja-pokja vaksin yang dibawa subdivisi. Jadi kepala cabang dinas dan sekolah itu adalah pokja-pokja yang terus mobile di daerah-daerah. Sajroning itu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngajukeun 15 juta dosis vaksin per bulan ka pamarentah puseur. Sangkan target pungkasna vaksinasi COVID-19 dina bulan Desember 2020 hiji bisa kahontal. Pihak nage satekah pola ngamaksimalkeun infrastruktur pamarentah anu mangrupa puskesmas, klinik, tepi ka rumah sakit, kucara umaja ka pihak katilu lebah ngalakonan vaksinasi. Diri nage miharap dina bulan Januari 2022 taya deui kadaruratan COVID-19 kalawan protokol kasehatan 5M anu salawasna kariksa. Karena COVID tidak akan hilang dalam hidup kita, dugaan saya, tapi kita tidak lagi dalam kecemasan dengan skala pandemi, tidak ada lagi dalam kedaruratan yang membuat kita susah ekonomi. Yang ada adalah semua usaha boleh buka, sekolah boleh buka, tapi tetap pakai masker keneh, kan begitu ya, tetap 5M. Minangka salah sahiji tarekah keur memeres vaksinasi di Jawa Barat, vaksinasi massal dilakonan di Gor Saparua salila 3 poe kalawan target 3.000-an. Eta vaksinasi anu mangrupa kolaborasi Jabar Quick Response jeung mangpirang pihak teh dipiharep jadi contoh hade dumeh dikokolakeun tan ngoniangkeun antayan turta ririungan. Budi Hartati, Bandung TV.